lagu, daek tahajud, daek sholawat, hikmat kacarok, ngasongkeun acai ngasongkeun katuang, ngasongkeun anduk, nawaran lamun caroge bade ibang tawisan Bu. Ibu sok nawaran ka caroge aa, balik ku cai hanyut, balik ku cai tiis. Hoyong ka surga. Sok nawaran cai. Hoyong ka surga. Ai sare sok nganghareupan salaki sok dongengan. Dongeng. Berarti lamun aya hebo-hebo nu sarena sok dongengan ka salaki ka surgana gancang atawa hese. Hayang ka surga gancang. Berarti balik ke dia langsung sare berupa halu-halu. Teu meunang silih tok. Teu meunang silih tok. Ngomongna. Suami madhep ka kiblat, suami madhep ka kiblat, istri madhep ka suami, itulah tidur terbaik bagi seorang anu rumah tangga. Anu mah dibalik bapak-bapak yang halu teh ka bumi, ibu ka langit. Tuh nya, Bu, cangejang ibu ngesepuh tong bisa bapak harus tetap satu kamar. Ieu teh gogoda. Cenah ampun ibu mah geus kolot bae teh salah ibu ge kolot. Bakal aya keneh heureun. Lamun eueuh keneh sawak nyangat nok meuli. Eta teh kamu naik bisa. Nah, lebih kau lebih acara. Nok meri. Nok meri. Budak. Meloti. Cek ajengan muludak meloti. Ai main naon cek di dinya asa. Ai di dinya sorangan main di dinya. Kebae da gua ada gua. Lain ja. Jadi ingat kasih bos tadi. Anjir abi depan kedah teh sambutan terus kumaha? Abi teh bisa. Sieun naon sieun ngaleg-leg bener cenah. Da anu teu biasa mah goblok kitu teh teh kan ngerokok. Bener Bu. Aya jelema kieu ye. LT. Pas Agustusan naik ka panggung pas sehat. RW naik ka tempat Agustusan apa sehat. Pas naik ke tempat muludan cadel. Pas ke ieu mah mantep. Kurang Agustusan mah dangdut acara lagi. Moal era dangdutan mah. Moal era dangdutan mah moal sok RT naik, RW naik, kades kadang-kadang kumaha lagu naik. Aya kades aya? Aya kades? Siang ku ngopeuting kita ngaji ka abis wajib kades di mana? Kan ya di Cisaat mah di sawer. Di Cisaat makan deh teh mere duit balik teh. Itu Cisaat. Di Cisaat kades teh setiap peuting teh sabaraha duit ka ampetil teh. Di Cisaat. Duka di dieu mah. Ayo, mudah-mudahan kata mula kaset. Ulang kembali karena kisah tadi seorang pemuda. Ingat ya, ingat. Jadi SPJ jangan merasa bersalah. Sapu jagat sanajan aya keneh oknum anggota sapu jagat sok minum, sok arak, sok judi, sok zina. Urang tong ningali kana cangkang anggota sapu jagat anu bedegong, tapi lihatlah dalam hati anggota sapu jagat kalau masih ada Rasulullah dalam hatinya, daek keneh ngayakeun muludan insyaallah eta sapu jagat anggota diselamatkeun keneh ku Allah. Subhanallah. Ngan alus mah eureungan. Dan kieu teh halus. Jelema tukang mabok maka bakal datang tilu perkara. Hiji jelema rek daek jinah, kadua jelema daek ngabunuh, katiluna jelema daek naon cenah? Geus puguh jadi mah. Mabok. Hiji jinah, kadua ngabunuh, hiji deui naon? Maling. Akibat daripada alkohol. Sudah aja, cukup minuman aya teh botol terus air gatilikeun. Ajengan dibeli cai heran panganaonan eta teh. Ya, di Cianjur mah cai heran itu apalagi lamun aja manu kasurupan. Beda we doa ka ajengan Kang Jampian teh tah cai heran sok kitu. Paur we aya di sana kasurupan. Coba susu atau susu. Bos susu. Bos ai beda susu jeung kopi naon sia. Cek bulu-bulu ka Mekah bos, bulu ka Mekah. Cek bos beda susu jeung kopi naon?
Komplek gitu. Susu mah bodas kopi. Gitu. Cek aku terima lain. Kopi mah hideungna sagelas loba. Susu mah saeutik. Bulu darah. Jam seberapa itu? Jam 10. Terus angin apa mau bisa mau alami? Sok. Bang bulu darah. Sok. Udah niat lah, niat. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina an ahdura maulidan nabi mislama nawa aslafun asolihun wa biniyati ta'zimi sahri wiladatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa biniyati ziyadatil iman wat taqwa wal mahabbah wal qurbi ila Allah wa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa biniyati annallaha yuhassinu akhlaqana wa adabana wa annallaha yarzuquna nadra ila wajhil habibi Muhammadin. Gelis nu bieu teh niat muludan. Katalah teu. Ai tahun kamari aya muludan teh di dieu. Ajeunna ngabahas naon? Moal deui. Da geus sataun. Nu kamari ge mingguan geus poho ngaji teh. Komo ngaji tahun dan ngaji maka bagi opat. Aya ngaji harian, aya ngaji mingguan, aya ngaji bulanan, aya ngaji tahunan. Kan beda-beda judulna. Lamun ayeuna ngaji muludan, datang Muharram Muharraman, datang Rajab ngaji Isra Mi'raj, datang mingguan ngaji mingguan, datang muludan ngaji muludan, datang di pernikahan walimatun nikah. Jadi kabeh ge eusina mah ngaji-ngaji ken. Rek Rajaban eusina barang Rajaban eusina Muharraman eusina Rajaban eusina Walimatul Safar eusina Walimatul Hitan eusina Walimatul Nikah eusina. Jadi sanajan geus aya riuman kieu tetep eusina mah ngaji-ngaji ken. Urang contohkeun kana anggota badan geus. Ai ieu nu paling luhur naon ngaranna? Rambut. Ai rambut bulu lain. Bulu turun ka ieu naon? Ai ieu bulu lain. Bulu turun ka ieu naon? Kumis bulu lain. Turun ka ieu naon? Bulu lain. Turun ka belah ieu kana. Bulu naon ieu? Sebenarnya bulu keleh. Turun ka ieu. Bulu naon ieu? Turun ka handap bulu naon? Betis. Si eta manja aya nu kaliwat hiji. Lalu baju beureum tah. Aya nu kaliwat hiji cenah. Awas kebalikeun. Ieu naon kan? Rambut bulu sanes tempatnya di mana? Mastaka. Ieu naon? Bulu naon? Tempatnya di mana? Turun ke handap. Beda-beda tempat, beda-beda ngaran, beda-beda judul. Ngan eusina tetap pasti ngaranna bulu. Sarua jeung urang penting ayeuna ngayakeun muludan eusina ngaji. Rek aya Isra Mi'raj eusina Rajaban, aya Muharraman eusina Muharraman, Rajab ngajelaskeun tentang salat, Maulid Nabi ngajelaskeun tentang kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad. Bakal kumaha nu hadir? Nah ieu urang cirian. Saur Syekh Al Imam Ma'ruf Al-Qurhi, man hayya ta'aman. Sing saja mah ibu-ibu diisuk man baban tos masak aya anu nyiksikan cengeng, aya anu nyiksikan bawang, aya anu bagian nyamel, aya anu bagian isikan, aya anu bagian anu eta ibu-ibu diisuk babantu di madrasah, babantu ka ibu ajengan oke penting rek diayakeun muludan anu masjid domba, nu masjid ayam, nu ieu nu ieu kabeh seru pemuda datang manggulan panggung. Torojo di bapak-bapak urang rek kahurungkeun lampu, torojo di ibu-ibu urang rek dagang seblak. Beunang? Beunang. Anu sabi dagang beunang? Beunang. Ngan tukang dagang sok punya dua keuntungan. Hiji keuntungan tina hadir ka tempat muludan, kadua keuntungan tina lamun laku. Lamun teu bikeun bakal leuwih untung. Geus kitu teh ibu-ibu dangdan sadayana
bapak-bapak dangdan sadayana, pemuda dangdan sadayana, imah ninggalkeun teu sieun daya Allah nu ngajaga demi maulid Nabi, wani ninggalkeun rontoh, wani ninggalkeun imah teu sieun ku bangsat kana yakin imah nu dikantumkeun jalma narek ka tempat muludan ka imah eta moal aya bangsat, moal kahuluan, moal kabanjiran, moal kabangsaan kana hijab ti Allah, penjaga ti Allah dipikeun ka jalma anu niat ngaji narek alus bener-bener rek datang ka tempat ngaji rek ikroman ngamuliakeun kana kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sieun geus imah ibu geus aya nu ngajaga, imah nu bapak geus aya nu ngajaga, keluarga di bumi geus anu ngajaga, sing tenang anu ngaji. Makanya ngaji ieu urang nepi ka subuh kira-kira hebat moal. Bubar moal. Lapar moal. Tunuh moal. Cangkel moal. Berarti orang dia kabeh tukang ngawatuh. Ngabohong. Karena ieu jelema saja be pasti. Pura-pura kacai balik. Aya nu kitu aya. Paling parah ibu-ibu maneh aing ngaji sok budak leutik. Lamun aja kan ngaji leutik budak leutik ciwit. Bulu saya cerik, bulu cerik. Me aya alasan terbalik ieu. Padahal mah jelas. Man intakola lihat ta'ala ma ilman bupirolahu qabla ayyatua sawai jalmana orang kulon, orang wetan, orang kalir, orang kidul ngaliung datang ke haji tempat tujuan arek ngaji can nepi ka eta tempat dosa geus dihampura manten ku Allah sadayana. Hebat teu? Hebat teu? Hebat. Dihampura dosa teh cepat dan enak. Namun sababna wasilah dihampura dosa doa kabeh dikabul ku Allah. Kahayang cita-cita dibikeun ku Allah. Kumaha lamun doa teh diijabah? Kumaha lamun doa teh dikabul? Pertanyakeun diri urang, akhlak urang ka ibu rama kumaha, ka guru kumaha, ka ajengan kumaha, ka mertua kumaha. Mulai jeung ada serius yeuh. Tulikeun tong. Lanjut. Hayang doa dikabul, hayang menang ridho Allah. Kuncina satu, ridho Allah, ridho walidain. Pilari karidoan ti Allah, ngalangkungan karidoan ti ibu ejeung. Tanya orang dia, pernah ti orang dia kakolot sok ngalawan? Aya nu sok ngalawan kakolot aya, nu sok nganyerikeun kakolot aya, nu sok nyebut ngaran kolot aya, anu sok nganyeri diri wae kolot aya. Mana jelema? Ngaleos. Padahal Al-Qur'an jelas, fala taqul lahum ma'uf wala tanharhuma. Tong sakali-kali anjeun nyebutkeun kaksaha kakolot contoh neng pangmeulikeun cengek heula teu daguan kagok keweaan. Neng pangmeserkeun pecit cicing heula kagok. Neng pameserkeun uyah teh heula atuh mama. Tah jebokeun jebokeun ke heula. Wala tanharhuma ulah sampai sekali-kali seorang anak jebokeun atau napi wala komo lebih ka wali mentak jadi kolot moal berkah hirupna. Mata tong aneh lamun orang buta duit hese, rizki hese, ibadah kerdul, salat talangke, ibadah diengke kana ngaji teu daek wae. Jangan-jangan bapak ibu sok pernah baheula ngajarikeun ka manah ibu jeung rama. Masyaallah. Sampai Allah meninggalkeun ridho Allah biridho walidain. Ridho Allah pilari diridona ibu jeung ibu abi geus teu aya. Bapak abi geus teu aya. Kan aya makomna, kuburanana, sumpingan, jarahan, bawa yasin, bawa waqiah, bawa tabarok, ibu tawasul sajam di makom ibu jeung rama, balik di makom bawa cai ka diinungkeun, cai ka dibakar, mutarina rezeki sempit ngadadak jadi jembar halita keneh gara-gara ngadoakeun ka ibu jeung rama. Makanya pantes aya doa Allahumma gfirli zunubi wali walidai warhamhuma kama rabbayani. Sok praktekeun. Bisi aya jelema teh kunaon sempit-sempit deui, utang loba, nu nagih teu eureun, budak sakola can bayaran, tatangga
hese mere kedah kumaha solusi terbaik dekatan orang tua dekatan Gusti ngalangkungan caket ka ibu sareng nah ieu resep supaya ulang dibuka di rezeki anu nah rezeki anu nah pilarian ridho ti ibu jeung rahmat satu anu kadua pilari ridho ti jadi guru sabatul ilmi bil mudzakarah wa barakatuhu bil hikmah wa naf'u bi ridho iseh hayang tetep ilmu hayang hirup ilmu sing loba mudzakarah hayang berkah ilmu hayang loba ilmu sing alus kanu jadi sing hikmat kanu jadi ajeng orang dieu nyaah teu kaajengan cinta teu kaajengan nyaah teu kaajengan nyaah naon Bu punten di MC malina menang belajar ngaji teh tadi si bos isun ngadeg-deg naik kaluhur teh ai si akang mah biasa karena naon karena boga ilmu nah lamun teu boga ilmu ngadeg-deg moal ngadeg nah ilmu yang mahal teangan ilmu nah kang isun aing mending keur ngaburuhan ieu daripada aing kudu kieu dina panggung asli Kang itu fakta ieu di mana makanya kudu make ngali kuping dan ku ampet terus akan lebih masih kena ngadeg seeutik kudu dijajahan di sukanya jajahan ku aing geus beres urang jajahan di sugan we ilmu nerap yo cek ulungnya sok akan tambah ilmu ilmunya kemanfaatan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ku berkahna ihtifal Maulid Nabi dina wengi ieu sim abdi bade nampi ijazah ilmu paragi ulah ngadeg-deg nyarios di payunan batur. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu syahadat nabi rasa nyarasa ya Rasulullah la ilaha illallah ya rasa ya Rasulullah asyhadu syahadat nabi rasa ya rasa ya Rasulullah amal sia